Pamit ka sa pituan si Pahala kadalihok na Rajan ang pokok sono Iwadu anu marang na Ya, curiga ieu mah bangga baktos kau nyuk jalina panjenengan ulan Gusti. Nuhun. Aya pikir jauh naon purwa salina panjenengan kersa nimbalan. Aya hal-hal nu bakal ditepikeun somun. Tas sorak Lain sorat teh gede-gede teuing duka atuh bulan Gusti. parantos kodrat Lamun sholawatan kumaha? Sholawatan mah biasa we. Sholatullah. Gas. Ginu ka babaturan ni salawatan Dararatang euy. Anu gede anu leutik jeung anu meuyeuna. anu rintu nu pegang dararatang Anu begang anu montok. Anu montok mah teu mahi XL oge. Oh, ya salah Pak Haji Wahyu kitu tah. oh lah kumaha jiwa Ulah Cirangkong. oh nya lurah Cirangkong Si Doyot. Jika nama eta mah kudu khusus naon nyeun baju teh tina deklit. yang kudu lebar kairna solale Assalamualaikum. arek-arek teuing beli cowong-cowong teuing sorate Sampurasun. Rampes. bener dalang memangsamu Alhamdulillah. Nggak usah gadi mungkin. nepi ka katorekan Urang tiasa dipatepukun Allah. Nggak usah. cowong-cowong teuing Ampun, rambutan teh can rasa. Ya, ieu urang Ciroyom. Lain Ciroyom atuh royom. rayam Melak rambutan naon maneh? Bejoy. Si teh meni ngomong teh teu bisa lalaunan. Tuh, katuh. aduh atuh sora mun ampun ngaluwihan tukang Tutupan ku aing sia. Genggerong teh. Hatur ke semua baptis bulan Gusti. Aya pikir sari naon? Kelanan. Memang aya hal-hal nu bakal ditepikeun ieu. Gawat. Aya laporan ti perbatasan negara. Rupina aya panyelundup Gusti. wah Bejakul kau we. bisa ya barang sulunupan Nggak heboh karena puluh-puluh aing. lamun seungit paham teh Lamun seungit masih bau jengkol teh. Oh iya. kumanehna mah teh kamen Lain utara makan jengkol apa? doh Ayo dihakan apa tapi ngaheos bau putih ya teh. Nah, pura 7 papan. pira di lupa pantu Ada apa? Kelanan, diuk kelalanan. Darah ramang. Sadayana bangsat-bangsat. Bangsat naon ari aing? Siap. Kadang-kadang kana hayam. nangka badak Eta bewe beka kitu. nepi ka urang Naon teh woy? Dikenyotan wae ku pamajikan. uyuhan dae Ngeunah pamajikan maneh ngenyotna. Wah, pulen. aduh puluh Ceuh ya anjing. nya ngaraosan atuh
ngarawasan atuh ngan bau hawa irung di Paseban Jawi nyaur sedanten senopati alit-alit dah beres ngandika yap ka dieu kahareup dah pindah nama ngahacurkeun mapa ngabakti kau nyuk jang mangi kalira panjenengan ulang Gusti loba bagadang teh Ayam prajurit mengi aya lain teh sangka aing ayeuna boga prajurit mengi mun urang mah tong ngilu rapat atuh aya nu eungap mah cicingin kunaon maneh teh atuh ai pieu mah abdi teh aya nu ngondang kana ai abdi teh mingpin Singa Depok alah wati robot ai teh ditarima da duit atuh kumaha ai pangabulan ada gede teh tobat geus diurut acan acon watir loba tinggal rokok dina tongong sanes ada dina naon atuh teuing da geunah pindah-pindah betul lain diurut goblok dicoo meureun teh mah mana balik diurut digelang bener kubaran kucing nama si kene aya nafsuan ari maneh kalau sakit ke sekolah teleh ku budak ngora Allah watir tobat watir pisan sia kamari teh ngora deui siapa poe atuh da katiisan terus hujan jeung hujan komode katiisan mah penyakit kitu atuh ku kituna lain mengi anjing medut sama sia teh mana betul hurti hanap oyo raon itu wah deuh na eta urang royom heuh sora teh mah beakeun ku sorangan sadayana baralaga jalma aduh jalma ayeuna mah balalaga hayang katangar ayang ngatangar baraya kieu ye sabenerna cobi kita ngomong atulah nya nginum pepe maneh dilarang ngomong ti samet ieu si kacengkang beki tarik nginum spertus kayaknya bisi maneh teu percaya hayu urang buktikeun nyaeta aya jelema deuleu di perbatasan geus abus ngaliwatan perbatasan teu mawa naon-naon meureun eta jelema urang pariksa identitasna urang mana teh urang manu bisi lemah sae urang aya nu ngajajah ku bangsa manusia teu widi tak kuha sakitu ayo siapkeun tanaga jeung pikiran ngan omat anu mengi dilarang ini nu boga penyakit mah kuran cicing istirahatkeun heula lamun abdi teu mios ai gaji moal dipotong ingat kana gaji mah teh kuatir geus dipariksa maneh aya nu urang alah geus hasil pemeriksaan TBC oh TBC paingan atuh rada begang ai TBC teh teuing burut geus tong dituluykeun sia teuing bau tong dituluykeun hariwang sasangkong sia eta mah leuheung kene abdi kulut kudu abdi mah penyakit mengidap loba kutu waduh kan bae coba geus tong ngomong masa gandeng ta eta wayahna sararea siapkeun tenaga jeung pikiran disuriga pisan eta jelema deui sabaraha urang eta jelemana ceuk aing tong ngomong siapa ngomong bari jeung eungap mah atuh kadengekeun sabaraha jami bulan Gusti sabaraha
Coba aya nu teu mengi meuni nyengor. Penting lagu gede. Bener. bener rambutan eta mah tiroyom. Kumaha geus kaala rambutanana. Polot tuh. Allah. Eta so. Opat tangka teh terus ditawis 2,5 juta. Usaha kudu gelo. Kumaha teh jadi oge kuat. Nah, Cowong deui. Rupa-rupa. baralaga. Asa katanggar lah. Sirik ya Mas. Jahanam. Do, ya masakaran baralaga. Ayo. Bejaan anu sejenna eta mangkluk urang. Tanya di mana-mana. Mangklan Gusti aya pada-pada. Ai uing hayang disuntik. Ka mana? Ka puskesmas. Kadang alan pangmawakeun gitu lah. Ku aing suntikna. Ai jarumna. Jarumna mah ku halu. Kurang dedetkeun kana liang pedut maneh. Aduh. Tapi nabina. Dulu eta mengina kadenge ka dieu. Di bawah lumpang gelah tari. Berbias besi berat. Dunungan anu sakitu keur peurihna teh hibur sakuat tenaga. Sakitu Sangkan ngabijilkeun ka bunga hate. Ulah nuturkeun ka nyeri jeung ka perih hungkul. benar teh. Singera ku pangeran mah geus ngayakeun dunya teh ekosistem keseimbangan. Tak sabalikna urang ulah ngaruksak ulah dume aya katerangan jadi ieu ruksakna dunya boh di daratan di lautan teh ku pola-pola manusia. Ya, ulangan-ulangan. Yuk ayeuna urang omean ku urang. Kudu galablek pucus. Ya. Heuh. Kudu loba pikiran. Aduh, main lagi. Allah, kita kutu menang di calegku. Bener. Dunungan. Bisa dikepret. Bisa. Yoy. Ulah baheureuy. Getek. Kita celi dah getek memang. Lu getek ka dukian. Makanya ditambah bibir segala. Kita kudu. Lamun teu dipengkolkeun geus eta mah terus balik dah. Wah teh mong deui. Dulu balik. Sanajan loba lalaki anu dararatang tapi data saya maksud kaula teh satria Daya nu cop gitu. sadaya nu cocok kumaha cocok ieu kanu diikat amit-amit Oh, dan nampi. anu teh enggak inget bogo ka sia
jamak ke udah ditapik teh. Ya langsung ka dieu bau kelek geus teh. Lah mun langsung kieu nya bau kelek. Doh. Manya Saha tuh? bukan Bima meureun. Hari ditampik teh si bau. Lain Jelema apik atuh. lain sia ge. Cing nu akang. Cing aya buahan. Ya, pogo nu manehna. Oh, nu aing bau kelek teh. Palingan kumanehna mah teu karasa teh. Palingan tadi sedahar sebel wae. Ku babaturan karasana teh teh. Kumaha Bima? Kaulah katarik kata jika pate-pate ka pandangan suara gabat. Teangan bangsa sia. Wong geblek. Hei. Teu nalipak maneh sia. Ngenteung. Teu mawas diri. Kan ulah kitu ka istri teh kan. Ya, ulah tampikan Perasaanna wewe mah halus ulah kitu kan. Leuleus. Tampi mah tampi we kapanaya sisinirana daunona daun saga jeung daun ceuli. Eueuh, daun ceuli mah. Karep teh. Iya. Bener atuh di sini ran. Daunona daun saga meureun kabolitan bulin awi teu ayeuna sugan jaga sugan aya milik abdi. Di sugan gitu oge. Ada ceuk pantun teh mah buah nangka buah sawo Terus buah pepaya buah dan buah salak. heuh naon atuh eusi? Usina. Nah itulah nama buah-buahan. Teke geus eta mah. Hayang diteke si peledung. Mun eueuh eusina. Ciwit penukna. Lain juragan Bima sugan seuri sugan naon dan teu. Naon anjing seuri kenu kitu. Teu rame. Si dia yang utah. Kumaha Bima? Nyika sia. Oi, Geblek. Ampun Gusti Nu Maha Agung. Kasaku kabina-bina teuing nasiba nepi ka kieu kakara saumur hirup menang ka peurih kieu. ditampik ku jajakanya. Neng atuh ulah maksakeun teuing maneh da. Ulah maksa numung gitu ah. Bisana engke rumah tangga sakinah mawadah tur warohmah teh ku ayana henteu no gencang. Eta. Bogoh pada bogoh teh. Prok kayak sabelah mah teu bener. Keprok oge sabelah mah moal tarik, Moal moal disada. kecuali kana seng. Bilih rumah tangga na ka itu awon. Aya no gencang mah. Neng bogoh pameget henteu engke teh bakal pasea we jeung pasea. Awet rajet. Jadi awet raja itu rumah tangga jeung manehna. Sakitu lilana. Sakitu hitung lilana. Cing. Apa nis? Tiker burut. Pujangan ayo. Jangan jeung parawan. Tapi pujangan jeung persekot parawan. Parawan. Nepi ka reuy hayam. Kumaha? Sakali deui kalau rek nanya, balik sia. Ampun teuing. Bot, tong dideuketan, Bot. Lah, tong dideuketan. Nepi ka. Nyika Nepi ka geus atawa cenah ambek. Lah, cenah ambek. pancing nya. Pancing ambekna aing teh sudi. Ya gisi. Lamun nyiksa jelema tanpa ngalawan ulah ka aing. Teu jeung awewe teh. Sina nafsu. Amak galei Kang. Ayo. Sok sina nafsu. Bima. Iya. Kumaha kira-kira Nabi mah najis. Ampun teuing. Aduh. Nyeri. Nepi ka kieuna nasiban. Nyari hati Allah. Kasempetan sok heureyan supaya Kemudian ku akang pancing siramak. Sok Kang. sok heureyan nya teh langsung pek. Oh, cocok langsung. Naon Bisi beuki. Sih, sudah bisi wala. kacanuan. Manehna dek noong cenah. Anu alus ke teh. Ai nempo awakna mah heueuh alus euy. Alus Nempo awak. awakna mah nepi ka kieu eta lu eta bujur nepi ka. Sekal gitu nya Kang. Tuh ngadak-ngadak celana aing jadi sereg. Nya aya orang itu. Panggara rancak. Ini kawas manggu eta bujur mah Bima. lain aku gitu segala bisa saya Nyingka, mana nyingka, cepot tu lah.
Aduh. Syawal mangga kulan mangga. Aduh. Abe juga. Geus di mana maneh? Abdi parantos di Lebo. Aduh. Geus jauh. Parantos. Aduh. Teulah maneh teu ngajedag wae. Mangga. Beri jauh. Sora si dawaran ada dorna euy. Saradorna. Alah. Saradorna keur bujangan gitu. Ampun Gusti nepi ka kieu Kang Jeung Rama. Saradorna keur ngalok. Akibat salira kaula nepi ka meunang jadi ditampik model kieu ku jalma. Teu sangka kanyerian anu luar biasa tobat Gusti. Nepi ka nyanyautan kieu ati. Tang tos nyai. Halus hatem nama. Nah, teteh Kang Bima ngagarem teh kawas motor keur balap. Muni kawas sereran. Ada geng motor Nyatu. Ai bahasa Jawa na minta maklum nya kumaha teh? Aku cenah geuning aku jalu. Aku jalu naon? Malu. No pelor. Nah, atuh make pelor atuh. Aku jaluk. Maklum. Jaluk mentan naon? Jaluk we lah. Jaluk manehna. Jaluk Malum. Orang bisa tata kolan. tata krama. Naon? Tata krama. Orang bisa. Aku orang bisa tata krama kaya wong edan. Kaya wong lengan. Ulah, teu bisa Kaya seperti wong ini. gendeng. Teu seperti ini saja. Kaya wong lian. Maaf aku sorry neng. Maaf sorry. Tobat teuing swear. Swear bahasa naon? Sebetulnya aku cinta kepadamu. Betul. Betul, ini mau betul. Betul. Aku rumah tangga. Swear, ini keluar dari lubuk hati yang dalam sekali. Betul. Penantap ya. Tiap aku bercinta aku Betul, Neng belum punya pacar? Belum punya bebene? Orang gawe-gawe. Kalau begitu aku rek mileuheungkeun. kecampur aduk ke serem. Aduh, ampun. Bahasa Bohong. Wis, ora sombong linci-linci bayu tiang pundi. Pundi tongta-tongta. naon. Nanaonan, eta teh nanaonan Kang Bima. Kieu we. Bahasa naon Eta nampi ka kaula meuni sesepan. Hampura sabab aya nu garelo tadi duaan. era Aduh si cepot geus datang deui jiga. Mangga kula aduh ampun jeuh, ampun jeuh. Yo, bisa kerja di mana? Ini ceritanya goblok. Oh ini apa? Silawala saya. Karena baso jam. Sebenarnya akal teh tadi barang panggil teh cinta ka salira no. Beda cahaya nage sernud. Mata amis ka kuku. Anu karasana ku akang hampura gelis. Mata amis ka kuku. Mimitina yep. Aduh. Naon nih? Nah, teteh pandangan teh di kasar gitu. Iyo. Hampura no. Kasar meureun teu meureun sabab tadi akang isuk-isuk dadaran ketan. Teu si banyak heula. Geuning ni leuweung aya ketan. Dia Haji Umang teteh. Ya. Pamere Haji Umang. Bapak saya Haji Umang teteh. Si Mak, Bandar Buah. Betul nih cinta kepadaku. si Mak Haji. Bisa akang jabakan neng. Ya ada punggu kaula teh jalma anu cinta bade dikumahakeun ge mangga. Tapi da teu meunang keur akang walamun can ngaliwatan kawin. Nikah. Kabale-bale nya. Nya engke tiasa paneuri. Wah. Doh.
beres yang atuh beuki lamun gitu sangka tingeng Asaan. Nah, geningan salirawak jangkung gede teh jadi hampang. lu baur naon sabab hampang cing Naon? nyaah ka kaum hawa Cuman ya ulah Allah nepi ka eungap di mana mangsa ditinihan wah udah PK enggak Naon eta teh jeung nyabakan susu. kinten-kinten Aduh. ngopek jangan ngopek pakai ayep Yes. Gusti nu Maha Agung. lebih kan dileceh hirup Asa ku kabina-bina teuing aing awak disabak nu gelo. ya lebih kan dileceh ku jalma Paingan nepi ka user. asa dicabak. pengen ada respon itu mau Kabina-bina teuing nasiban nepi ka kieu. Kang maantos kaula nu. aduh tobat Bukan nutur-nutur. Kabina-bina teuing Kang. Kalanang tuh aya wae jalan kieu ya duh aya wae jalan siakang Mal bisa ngalengka moal tah. pageuh nya kelan kana suku euy oh kang kesempatan tapi da dewek mah aya nafsuan ya nya atuh Kan normal. da jalan normal Naon? Ku kabina-bina geuleuh-geuleuh teuing aing teh kanu gelo. Nah, asa ku izin aing teh ka jelema eta hiji. eta ku Awas ya lamun kaparangkeun aing nepi ka ngajodoh ka manehna ku aing bakal dipeditan. Wah dibelege pun ngieu ban Ya ge loba jelema aing kasih eta mah hiji bakal izin. Izin bengis makana teh. Ya awas pasti nu kitu patut tukang tipu. pun ngieu mau dibere gitu nah ampun Lain kasih. tak kitu Gusti kulan Ibu Ratu Maneh nyaksian pot. kantenan kulan munir wak reuwig awewena teh tapi pakaianna mah gining Aduh. abdi bogosin kana kongkorongna dia kena gelang cerita ayah ayah ngagade kene tuh Tuluy. datuan ni naon-naon kaula teh nya ngaleos ya efek teh keur ngaleos teh ngagabru kana suku mun pageuh Panggeun. sepak Kusaha? ku putra disepak Adong epak. ngagulutuk kana gawir digabru ku si cepot ditinihan Jenian geus tepot. Digalai ku manehna tah. nyapotnya mun ngeunah teu tong sok kitu kan aduh lumayan Ai keur beger mangeunah wae pokona. Lumayan. Ai keur baluweung mah. Geudeuh teuing kasep. Saya tapak suang. Eta teh sabenerna panon hidup teh dibalikeun. dibalikeun kumaha Sabenerna eta teh panon hidup anu tibalik padahal eta teh putri geulis kawanti-wanti. dibalikeun Endah kabina-bina lucut taya nu nuruban. Tak geuning bukti nama ieu anu disiksa ku hidup tadi anu ditampi ku hidup tadi teh. Alah. Ayeuna mah geus panggih ibu eta panon teh geus dibalikeun deui ta ieu jenisna mah anu ditampi ku hidup teh cu. lain oh tuh mungkin Lain abdi saksina oge kulan sing jeger Untuna ge parana. berwes itu mah berwe seulina teh tamat kana seuli Gitu. can pinarupna ge wah oh bibirna jebel jebel cewau nya jika bos romla sasaurana ge duh kakang bimong Bisa gitu. teu kitu teu eta ge eta ku bisa aja wah itu diliwihan yang mah tersep Teu mana. eta keindahan akan Teu manggih leuwih teh teu ngeunah. lain eta bu goreng patut ieu si cepot tuh saksina mohon kulan Sarua jeung maneh cepot tibalik panonna. nah kan mengerti balik dibalik paningali teh Dileuweung ieu teh cepot dileuweung cing inget. bisa kau sap koron Ngeureunyeun bu beneran. lain bu lain eta
lamun eta anu tadi ieu jelema rek kumaha ulung aya mun saeutik kurnya aya naksir ulung aya naksir gan naon ulung cabok seuy aya saeutik teh berarti aya yo ulung alhamdulillah euy aya kitu panon aing teh tibalik balik aing dek nanyakeun ieu putri ti mana ti meuni da teh nyaho mimitina ada apa akang da yakin eta teh awewe teh dialungkeun teh ragragna teh ka dieu nya hanya pitulung ieu oh bakang pitulung buat teh pitulung mun ti nu Maha Agung mana kitu ge kudu ngajodo nya ka dewek meureun ngajodona teh ya kan naon ari agan alima cabok seuy dieu pokok teh ayo heuleung lebar berarti naksir tahun ini akan ulah seret kita tadi oke ane gue siap bimbingan ulah daun sukun teh syarat ya jadi beda pedit ieu paling mana suruhna geus bari ngabungkeun yang bawa sing sabar sing tawakal anu ya kita we tadi dia urang kedah mugi ka hartos yen hirup di dunya teh kitu romantika kehidupan sekali kenaon ti ditu ngabejaan yen hirup kudu sabar sobar pangna hirup kudu sabar teh akhirnya si menang balang makanya harapan rupa-rupa kapuri hese capek susah payah pahit ketirlah leungeun sabula di mana siapa sareng dok-dokna kada ramu jelema didoakeun ku abdi aga tina perjuangan ieu kapayuna mudah-mudahan tuh tingali baligo pangeran naon baligo pangeran baligo pangeran makarya heula non karya kumaha gunung tutuwuhan cai walungan sasatoan laut panon poe angin eta baligo apa aja nepi ka manfaat ka manusia nepi ka manusia janji moal aya deui nu disembah jeung anjeun bola eta alo dicari heula nom tinggal itu diterima gawe ya ah teu kaarti nu mawe di dalasan dieu eta teh hiji cermin kangge urang sadayana pieun dengan urang pieun teh jeung urang sadayana yen kudu gawe heula terus yen kahadean terus sabab kabiatur dan kembang raya bening sebenarnya cenah astagfirullahaladzim awar-awar tak geus adan ceuh penyakit anyar gua ieu rawo teu di masjid mah sanmang lain wadan sia diterima geus kare yen dieu hirup di dunya kali diuk sia diterima kudunungan goblok setiap jelema menang kapuri bakal pinuh ku peurah daun guanom telak-telak masing sia diterima heueuh hejo tong ditolak mun sangkala eta kabere loba hujan kamarina aya ujung-ujung genah maka itu na dipahujanan deui jadi we aing teh murag deui komo bari jeung dina hate eueuh agamaan melak sabarat kosong oh diterima ku jalan peurih kieu teh anu sing mucenghulkeun atawa ngabijilkeun agama dina mana atuh aya kata batu dieu saolah-olah eta teh dibeula dada dan dioperasi rupa-rupa ka nyeri jeung kapeurih ya Gusti sobar babari dengan nungan eta modalna yakin bakal meuli harkat darajat ka anu balur isuk-isuk poekeun dina gede
ladang cager kewe di mana parantos jeneng ulah hilap ulah hilap ka abdi anu nuturkeun sapopoe wah tuh nyerang eta mah ngaranna da abdi teh padang buru ieu teh kikieuan teh anu ke pamri naon fungsina pawongan atuh ari kudu menta buruh mah urang sasarengan deui beuri heula jeung abdi itu cak abdi sami-sami berjuang Satria pasti saha ngaranna maneh ngaranna Arjuna saha Arjuna urang mana maneh Arjuna Arjuna luar biasa kaula ti pasantren ahli cakra tenan kula di mana maneh menang kopeah kitu menang maling pati di masjid naon pangna anu maling kopeah hayang beto salat teu boleh benci alus tujuan salatna acan apa dek nanyakeun heula kedah supaya rakyat setuju yen sisi Yunana anu kudu jadi raja iya kan kakulon aduh Gusti panuhun eta mana ulah dicacana goreng hati model gitu nyi hareup ka mana maneh ka mitoha upami agan nuturkeun dendam eta cilaka ulah tinggi teuing emosina daur sepuh kapungkur ulah gugur memeh tempur ulah perlaya memeh perang ulah pati memeh juri anu bapak nu ngayuga artinya sotkeun denawa lamun ini kemedan jurit teh mah ulah dibarengan ku dengki lumampah kemedan dalaga ulah mawa dendam lumaku kemedan tempur ulah mawa ujug tah eta teh artina parantos gugur memeh tempur perlaya memeh perang wah geus ngapung bersihkeun geus ngapung simut yen manusia mah tugas pangeran teh kajaba pikeun ngastimun ulah umang moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung bantis bedan mungkin jeung manusia bro nyai bantis kucing gitu ayo sebutan lintang tipikeun ngabdi ayeuna mah cing terase ngadamel ka saya awuhan mah kitu kalebak ulung kinulungan iya itu mah Kurawa di PPD sora aing kalebaknya hartina teh ubunnya bener aya genep perkara bakal halangan kana pahala amal hiji salila dengan ukur ngageureukkeun batur geureunane kanu kitu kanu kieu di gunung cawadan urang digorengkeun urang dialuskeun batur teh digorengkeun hari hirup yang di dewa-dewa hari hirup yang di dewa-dewa telat ayo cari rawang tadi awan bener lupa jajikun jeung maneh bieu genep kadua nanya eta tuas hate dibelah tuas hate teh goreng hate berat batu katiluna saeutik ka era kaopat ubudunya ayo budunya teh ngan ukur dunya wungkul di pikiranana teu mikiran soal akhirat jadi kan pan urang teh bakal maot nya beula ya jadi cing saimbang antara dunya jeung akhirat sabab aya nu leuwih alus di antara kehidupan dunya jeung akhirat walal akhiratu hilulak ulah eta teh apa aing oge di surat waduhe waduha bisa anu teu dina naon teh bawa nyarita kitu dina keterangan tanggung jawabna eta teh dina kitab Alfiah bab imalah bisa jadi waduhe kapan alifna digenti ku iya jadi haiya jabar hae jadi waduhe walaili ida syadi siar ke pesantren bro apa tersangka si cepet ya beda cepat ayeuna jeung cepet
baheula tiga siki nangka. Tipa aya tiga salah. Pas kala Cimar mah Tong sok kitu. Jadi wudunya. Sok nongton. Nu kalimana tulul ama artina teh panjang lamunan itu mitos lebar geus ini. Lebar hayal. Apa sia mitos? Anu ngucur tina ceuli. Eta mah ketos atuh. Colek. Kalemu. Jauh-jauh Kagenepna dolim nu teu reuneureuh. Nu bek mah tukang alok jeung supir. timbel ngebatur teh. Sedangkan pangeran geus mere kalongaran. Yen Allah mah wadek ngarobah. Kaita manusia saena manusia kudu ngarobah. Ulah cicing hareupan aya di pejabat. Ya, Senjata aing murang mari. kurang mari. Jadi ulah layak aya bae sampai bawa. Heula adan dawa. Can waktu. Mari kita can uga. Sing pas tembak naon teh. Ngawas. Naon. Ya teh Sing pas. dauna geuning sok dipake berapa? Sok dipake niu kal patip der pate hutan urang. Baheula Bang Sumantri ge. Oke, Sumantri kan. Bang Sumantri. Artesna unggah teh tuna babar kapala teh. Nah, dake wating Tomat ayeuna di alam ayeuna ya semua. Benar, Pak. Mantosan waktu. Sadar jangan pinter kategori bisa kategori. Ada Sumantri. Melak jagong ayeuna di alam ayeuna. Wah bisa. Dah. Kenapa bakal bisa mutus siura kena apa? Pada puluran 3 bulan 10 poe. Aya eta sada Karena bakal Sumantri. atuh salah jeung lain Bang Sumantri. Tapi aya melak jagong perjalanan yen Iya Bang Sumantri jadi tuturkeun mulai ayeuna mah meuli ku saudara. Lain malah meuli saraman. Tawalila dina kaset kitu ya. Saraman kieu kan. Ayam gemek mana teh ulah tapi itu agak jadi makan anu mes Saraman kieu. kuninga agak kapungkur indah zaman tembak bae curig sakti setan kawasa dicai jaya di darat jaya una nu cari misi ramayana temut putih bumi mengapa nyemi ramayana teh diusir di kotanya tira kerajaan anak dulu Upang lain teh mah baheula. sajabana ti peurih leuleungan teh garwana dipaling ku batur harita teh rebutan kekawasan teh di negara eta teh Ayodhya iya tah Dewi Sintana dipaling tapi akhirnya wah ngaliwatan orang hese capek susah payah pahit getir lara barang saat akhirnya negara alang kabunang teh betara tah Itu diserang di tiap-tiap penjuru beri disarangan kuala dia belat tam-tam penting aduh dipingpin ku Prabu Saja ku Santanu tapi Jawa Raja Monyet teh saha Asyad Teruna eta mah mirip atuh. Prabu Sugriwa adina Prabu Subali siapa kana teh koja bisi di parang sia milu jangan dong si sulung postan sia bangsa manusia Kali jujutan. nya di apa awas sia puting ke asruk dugi kapai padesaan laut pasantren aku Prabu Dasamuka teh dulu rapur baraya beak pamilih leungit pencagak kiwa simpati negara runtang ranting rakyat puranta Atos ada melihat rayina Batara Orayina Dasamuka teh simpatisan Batara Rama saha teh baladang sia sate-sate Lesmana teh sapi teh sapira. adina Lesmana mah adi Dasamuka adi Dasamuka mah Gunawan Wibiksana eta Gunawan Wibiksana Kana gawin. nepi ka pamaliut ari poho lah punten ana ieu teh daya Bener. Wajar. hebatna teh makan abdi kitu nya ganya
laku saha keuna teh terawat ku abdi panah saha nu keuna mana abdi teh nyoh heula panah salah tapi tarik panah dunungan batu lucir salah semua nu jadi gedekeun ka saya ari nu mane kaseret kudu agan ka jero urang bener nu abdi mah di jero pasti da sabab nu abdi pangheulana si percaya ka imanuna tapi kabar aku ai kiri nyu teh euy kiri nyu asup na di kurung nya baseuh mah moal pangkung ulang ngakutan tangkalan geus aya bahaya karunya ka urang Subang teh bejana kabanjiran nya di mana-mana eta banjir Jakarta jeung saja mana di Manado rumawi ngalongok ieu teh kabanjiran di rusak teu saimbang deui kaayaan dunya ada tiba urang ge aya banjir sasetan aya tapi omean ku urang kudu ngalartikeun pemerintah atuh oh bener itu kitu teh bos si eta bobo ya pinter lawan saya teh ngareurewas batur. Heeh, mending ngagebeg. Jika nama ku aing kudu dibebenyokeun gelutna dibawa ka nu Suni abis seubeuh aing akan jelema. Karena teh karewong babaturan. Seubeuh hiji sorangan malah. Seubeuh ya hiji ge. Moal ka soro. Pujit maneh ku aing bakal dihakan dibeuleum asih. Jero pujit, jero pujit. Moal teu girinyi. Mangkaning ku aing hirup keneh dek dibeuleum teh dek ditungtut. Cenah tutung bujurna heula teh tepokanna dek dikeureut ku aing. Moal teu sangudus teh di jero pujit. Paheula-heula jeung aing. Naon sia? Sia keur nongeng ku aing bujurna diurekan. Urekna dibedol pan ngait kana pujit. Yah ajig. Eta teh ka bedol kitu tanya. Eta balawi taranges mah. Walah. Kabayang aduh. Kabayang aduh. Sok sia hayang nyaho. Mangkaning rasanya resen. Urek teh kakaitan di jero moal bisa dicelaan. Hei, sararieun teh. Balik jeung diurekan mah. Sararieun teh. Moal teu ngaburusut. Oh. Dikenyet-kenyet cenah teu. Minta tolong dah. Ye, saha? Minta tolong jika nama. Dek mana rusuhan? Dek cara nangalan urek gitu. Aing dek nanyakeun ka maneh. Naon? Lamun ieu mah, lamun naon? Lamun urek ngait kana bool, heuh, kumaha ngalaana? Cara ngalaana tah. Cara ngalaana? Sok mikir Kang. Naik Urek ngait kana bool, heuh. ngamai beureun talina teh tah. Pan talina ngamai meureun di luar. Heuh, tah carana ngalaan kumaha? Pan yang pedut papongpet. Cing-cing kumaha tah. Mungkin ruruhitan teh urang. Wah, atuh gampang. Tah. Tah. Cing nu Cing gampang. sugana. Carana teh kumaha gampang deh. Naik kayak kana tangka kalapa. Gampang naik mah. Aduh. Make taraje. Bisa make taraje. Bisa. Tagini gampang. Gampang. Terus Bising luhur. geus nepi ka luhur dieu kena barang bang. Ngarti lah. Barang bang we nganya bari Nah, sedang. tenang da dek ngalaan urek pan. Tah si talina teh nu amay-amayan talikeun kana barang bang cing pageuh. Nya kana mangarna. Wah, atuh gampang pisan eta. Enteng jeung bang. Tuluy sangkan lesot, ngagajelang ti luhur. Kahana Pan meureun kakait jeung pujitna. Ajig. Leuwih parah da bobo. Lain pun aku di Bobodo ya Kang. Keun sia hayangnya. bisa nya Kang. Biasa.
unggul dulur-dulur Buru-dulu. runtuh dulur-dulur Dulu. Ngan mangi udut. dulur Dulu. Lur, aya naon lur? tong ngomong ku sia Lieur, aing lieur lieur ku mah. Dulur ngurunyung. dulur ngurunyung subuh-subuh tuturubun muru suku gunung cupu Udut surutu. Meni subur ku udut. ngurunyung uruk mana anjing teh bisa gini eta aing dek nanyakeun ka sia naon Sugan ieu mah sugan jeung sugan maneh aya pengalaman naon euy Pengalaman lamun ieu mah lamun urek ngait dina liang pedut di jero talina pan amay-amayan hah da cara ngalaana kumaha sangkan salamet ulah nyeri gampang kumaha we Kumacing. Bejan. cing Bejan. cing euy. talina panjang kene panjang sambungkeun supaya leuwih panjang tuluy panjangan tuluy tadi mana aya truk eureun talikeun ngana buntu truk tuluy ta urang manongeng tukang truk tuluy tadi mana truk maju ta pasti meureun tarik ta Narikan. heeh tak kitu gampang jadi salametna kumaha apa nyakalikeun berat Bawaan pejit. kumaha akibatna pejit pan keluar astagfirullah ajis yo iya setan Beri awan nulungan.